Aing mah kadung ka dieu ah aing sok sieun katempuhan aing rek balik ah. Sieun. Embung aing ah katempuhan. Urang mikir. Ah, lumayan eh. Ya gayoran tina sakit tulang ieu teh. Nyerpis beres ieu teh. Assalamualaikum. Salam. Emang Kunaon dit ah? Biasa mah kayak job ya servis motor. Gaya euy. Lumayan lah jang udud-udud maning daripada cicing mah ya. Oh, sugan we nyangke menang hasil orang bisa meuli ududnya. Wah, ngopi atuh mah jang udud mah lumayan jang ngopi mah ieu teh. Yang urang ieu teh keur bingung we geus nyervis ieu teh. Bingung urang teh itu. Nah, abet bisa bingung. Oh, keur meuli spare part nana kumaha ieu teh? Lain ari spare part geus meuli urang tuh sagala rupana geus meuli oli-oli na. Nah, anu jadi bingung ieu teh. Kan ieu geus aya ieu ieu geus meuli geuning ieu. Kali masangkeun lin. Heeh, tah eta urang teh bingung teh mah euy. Urang teh hayo we sagala dibongkaran. Ari waktu masangna aing lieur ieu nu mana dia di belah mana. Aing motor batu dia. Aduh, aing mah mangkaning geus diaut-aut kieu aing mah euy. Aing mah kadung ka dieu ah aing sok sieun katempuhan aing rek balik ah. Sieun. Embung aing ah katempuhan. Urang mikir. Aduh.